warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tay'asu fi rahmatillah ila akhiril ayat. Sallallahu alaihi. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Para kasuhan wargi-wargi anu rawuh hadir lenggah dina ieu sana dipayun urang macakeun puji rawuh rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Anu parantos maparikeun mang pirang-pirang curahan anugerah limpahan rahmat kaberkahan kajebaran ka urang sadayana, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat hirup sinar kahirupanana, nikmat urang dipaparikeun sehat walafiat, laku teh tadi amat taat bakti ngumpul ngariung wajah muakalah mujalasah dina ieu maqamah anu insyaallah penuh berkah. Urang kali urang ngaji mudah-mudahan sasieun sabeunyeun dina naon hal anu digali dikaji ku urang sadaya nabihan hazanah wawasan cakrawala pemahaman pengetahuan urang tentang Islam. Laku kitu tujuan urang sadaya ngabebenah diri ngadik ngadidik jiwa sakat urang sadaya hati-hati tarakti dina ucap sinar lampah ku ngayakeun introspeksi jeung muhasabah ku ilmiah nu dipimiliki ku urang sadaya. Sabada urang sadayana tafakur ka Allah Subhanahu wa taala ku ngalapungan zikir, kalimah-kalimah thayyibah, kalimah-kalimah agung, ismul adzam, asmaul husna, ayat-ayat Al-Qur'an. Urang taubat ka Allah, urang nyalawat ka Rasulullah, urang munajat kalawan urang sadayana mudah-mudahan naon rupi hal anu diaos dina pazikiran urang sadayana hiji posisikeun urang sadayana sebagai hamba-hamba anu senantiasa eling ka Allah Subhanahu wa taala. Buah dina eta Allah maparikeun anugerah katentraman, kedamaian kana hati, kedamaian kana fikir jeung akal, kedamaian ketentraman dina hirup jeung kahirupan urang. Lebih dari anugerah pahala di dunia sedang di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin wal hadirat ikhwah fillah. Insyaallah dina saat anu ayeuna urang sadayana ngalajengkeun hancagarapan nyaeta hikmah anu ka-48 dina kitab hikmah nyaeta Iqbatul Hikam Aqailah Asy-Syakandari wa nafa'ana bi qulubi. Saparantosna dina 2 minggu kapangker urang sadayana nitenan bahwa pantenan Syekh Ibnu Athaillah Asy-Syakandari muningakeun perkara ciri jalma anu ngamilik hate anu paeh atanapi al-mautul qalb. Sabada urang sadayana nitenan urang ka Allah Subhanahu wa taala berlindung dina qalbu anu mati nyaeta mautul qalb atanapi dina paehna hate. Sabab anu qalbu teh ngarupakeun inti dina setiap hamba, setiap insan, di mana saya sareng awana hiji jalma bahkan ditentukeun kulub atanapi intisari dina jiwa manusia itu sendiri adalah qalb. Maka dirinya
Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam mutgo segumpal daging anu disebat qalbu teh inda saluhat kudu jasad. Lamun halus eta daging anu disebat qalbu teh maka sae sadayana eta. Nomor kadua wa ida pasada tetapi lamun awon eta qalbuna pasada kudu jasadi maka goreng sakabeh jiwa kita eta jalan. Maka urang kedah maparingkeun proporsi posisi jeung perhatian anu sungguh-sungguh setiap jalma kana naon aya dina dirina anu ngarupakeun inti tina diri jeung pribadina anu disebat qulub atana fi inti qalbu eta. Kajian kurang hikmah demi hikmah. Alhamdulillah mugi ka ayeuna tos hikmah ka 41. Artosna urang tos ngarengsengkeun atos mendalami, mudah-mudahan diberikan kefahaman ku Allah tina 48 hikmah bab anu parantos mampu ku urang sadaya. Minimal urang mampu ngaji diri, minimal urang mampu nitenan diri, minimal urang mampu nata diri, minimal urang sadayana mampu mengendalikan diri sekaligus memposisikan diri kumaha jadi diri pribadi anu diakui di sisi Allah Subhanahu wa taala ku ngamili qalbu anu salim, qalbu anu salam. Naon mergina ibu bapak, saur Rasul sallallahu alaihi wasallam meningatkeun, innallaha la yanzuru ala suwarikum. Allah saestuna teu nilik kana diri pribadi anjeun teh tina warna kulit, turunan saha, turunan di mana jeung warna kulitna kumaha. Nomor kedua walakin innallaha la yanzuru ala aqwalikum. Bahkan Allah teu nitik beratkeun ka hiji jalma teh pandangan tina pangabogaan, hartana, beunghar jeung fakirna, aya jeung teu aya, status sosialna. Innallaha la yanzuru ala a'malikum. Bahkan Allah teu nilik teu ningali ka hiji hamba ku sabab amal-amal perbuatanna. Namun ditilik saur Nabi, walakin yanzuru ala qulubikum. Tetapi Allah memandang pandangan kahambana, menitik beratkan karena kolbu maranehana. Apakah arti amal? Anu loba jeung numpuk pikeun hiji hamba di sisi Allah, tapi upami teu mampu menatah hati, teu dibarengan ku patekadan kolbu anu tulus, ikhlas jeung murni nauhidkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Tetapi lamun tos beres qalbuna, insyaallah sekecil apapun saur Ibnu Athaillah dina hikmah anu memehna urang sadaya apal betul bahwa sanajan eta dohirna amal alim tapi disarangan ku ketulusan, disarangan ku keikhlasan, hartina dibungkus jeung diteuneun dina qalbu anu suci, maka daya amal anu sedikit di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sanajan numpuk amalna sarani, sanajan hade dina dohirna eta amal, tapi teu disimpen dina ruang qalbu anu tulus jeung ikhlas murni ka Allah Subhanahu wa taala, maka itu awut-awutan bahkan di sisi Allah ibarat debu anu berterbangan tiup ku angin jeung kalidih ku hujan. Begitulah seseorang perlu dina menatah hati, seseorang dina ngabebenah qalbu urang sadaya sehingga inti diri jeung pribadi manusia ieu mendapatkan perhatian di proporsi yang jauh lebih penting dina porsi-porsi tubuh, raga jeung jawari anu sanesna. Ibu bapak, insyaallah dina bab ka-48 ieu Ibnu Athaillah meningatkeun la yaqdhu dhanbu indaka azamatan tasudduka an husnul dhanni billahi ta'ala fa innaman harafa rabbahu istaswara fi dhanbi qaronihi dhanbahu la saghirata idza qabalaka adluhu wala kabiratan idza wajhaka fadluhu. Dan hikmah ieu nerangkeun hiji hamba ulah suuzon ka Allah tetapi kedah baik sangka. La yadhummu dhanbu indaka azamatan tasudduka an husni dhanni billahi ta'ala. Ulah sakali-kali
ku sabab gedena dosa anu dilakukan ku hiji hamba atanapi ku anjeun, maka eta anjeun ngarasa dosa anu sangat gede teh anu geus dilakukeun ku anjeun teh, maka tasudu an husni dhanni billahi ta'ala, sehingga murangan atanapi ngaleungitkeun atanapi ngahalangan anjeun husnuzon hartosna sae sangki ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dinya pa inna man haroba rabbahu istasghara fi dzanbi karamihi dzanban la saghiratan idza qabala ka'adluhu wa la kabiratan idza wajahaka fadluhu. Sabab gedena dosa seorang hamba lamun dihadapkeun kana kemuliaan Allah, sabab gedena hiji dosa hiji hamba lamun dihadapkeun sareng ageungna kemuliaan di Allah, ageungna karunia di Allah Subhanahu wa ta'ala, maka eta dianggap leutik ku Allah. Maka ulah kitu sapertos naon anjeun, maka gedena dosa anu dihadapkeun kana kamurahan-kamurahan Allah, maka eta dosa di sisi Allah leutik, bahkan lamun dianggap ku anjeun gede jeung sumuzon ka Allah kana rahmat jeung pangampura Allah, maka eta nu leuwih gede dosa tibatan dosa anu dilakukeun ku arah anjeun. Ya ibu, jangan ge intina saur Ibnu Athaillah dina sarahna isti'dhamu dzanbi ala wajhaini ahaduhuma, ari dosa gede kabagi dua. Dan tadi hiji jalmi teh nu ngalakukeun dosa ageung tadi hadapan jalmi dina menghadapi eta dosa besar teh, apakah itu mabok, jalmi teh pernah mabok, pernah judi, terus karena makan riba, dosa-dosa besar teh dina al-kabair, zina, dosa-dosa anu sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala dipandang ku manehna. Maka eta kana proporsi dosa jeung dosa nu dilakukeun ku saorang hamba dina dosa besar aya dua kelompok jalmi anu memandang kana eta dosa-dosa besar. Hiji saur Ibnu Athaillah kuningakeun dan payah miluku ala taubatin fauron wa yusina dhanna bihi li annahu ta'ala ma'arada bihi ila khairan wa anallahu yaqbalu taubah andihi wa hada mahmudun wa min alamati abdihi imanin abdin wa min hayatil qalbi. Awas nyambung sareng kamari dina qalbul hayatul qalbu jeung mautul qalbu. Saur Ibnu Athaillah nomor kahiji aya jalma hiji jalma seseorang anu manehna berdosa besar tadi makan riba, terus mabok, doraka-doraka anu gede saja bina, masya Allah, bahkan membunuh, uktul, bahkan zina yang saja bina. Tetapi maranehanana eta dosa nu dilakukeun teh ku hiji kelompok mawa dirina. Sorry Ibnu Athaillah mawa dirina kana kasadaran. Jeung maranehanana mawa diri kana menyesal, jeung maranehanana ku sabab sadarna eta geus ngalaksanakeun dosa gede teh, maka saja biti menyesal bersegera mawa kana tobat eling ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Lajeng dirinya terus manehanana berbaik sangka husnuzon ka Allah, yen Allah anu Maha Rahman, yen Allah anu Maha Kuninga, yen Allah anu Maha Pengampun, naon anu Maha Pengampun, maka maranehanana yakin ka Allah yang Allah selalu menghendaki baik ka hambana. Jangan didinya mah meninggalkan wa Allah hayang balu taubat abdiki wa ada mahmudun wa min alamatin abdihi imanin abdin wa min hayatil qalbi. Jadi kusabab sadarna jalmi ibu bapak yen manehna geus ngalaksanakeun dosa, kemudian eta dosa gede teh dilakukeun mawa ka hiji jalma kana taubat ka Allah, nomor kedua mawa kana dirina menyesal ka Allah, kemudian manehna berprasangka baik ka Allah, yen Allah selalu mengharapkan kebaikan di hamba-hamba, selalu menghamparkan rahmat ka hamba-hambana walaupun anu berdosa sekalipun, maka eta teh ila khairan, kecuali kehendak Allah eta anu baik teh anu diprasangkakeun ku manehanana wa anallahu yaqbalu taubat, bahkan manehanana nyangka bahkan yakin
yen Allah teh kumaha menerima taubatna. Tah eta teh wa min alamatin abdihi imanin abdin, maka eta ngarupakeun punten disebutna teh naon hadena iman atanapi kuatna iman, bahkan ciri saja bini kuatna eta iman jalma teh wa min hayatil qalbu nembongkeun qalbu anu hirup. Nah, jadi upami hiji jalma salangsulna manehanana teh ngalakukeun dosa, tetapi Gusti ya Allah terus urang teh moal jadi hampura moal sajan kieu tobat oge sareng saja bini. Maka eta teh ciri yen jalma leutikna iman ka Allah, berprasangka buruk ka Allah, bahkan ciri nu kitu sabalikna jalma anu paeh hatena. Tapi lamun hiji jalma memiliki qalbu anu hayat, qalbu anu hirup, nomor kedua iman anu kuat, maka sadar bahwa teu aya hamba anu terlepas jeung pernah terbebas dina dosa perdosaan, baik itu sogir maupun kabir, baik dina dosa alim maupun dosa besar. Tetapi dina dosa besar sekalipun anu dilakukeun ku seorang hamba, maka manehanana eta si hamba teh berhusnuzon ka Allah. Da Allah mah selalu bener, masya Allah memposisikan baik, bakal hadir di sisi Allah Subhanahu, berkehendak selalu nu baik di hamba teh. Tapi Gusti abdi ku kalakuan diri teh tiga berus karena kamaksiatan, tiga jebur karena dosa jeung maksiat anu leuwih gede. Rob abdi yakin salira ente menghendaki keburukan di hamba-hambana, eta mah mutlak tina kezaliman abdi, tina kakaliruan abdi, tina kahilapan jeung kaalpaan abdi. Tapi abdi tetap berprasangka saya kasalira yang selalu salira menghendaki kebaikan di hambana, bahkan salira anu maha luas ampunanana, bahkan salira anu maha menerima taubat. Terus manehna menyesal bertobat ka Allah, ciri yen eta jalma teh imanna kuat, bahkan manehna hirup qalbuna. Jadi hijina, jadi golongan jalmi nu memandang karena dosa besar, sanes teu berdosa besar. Jadi ayat dapat sudah berdosa besar, tetapi pandangnya beda. Dan tadi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan, masya Allah, kata Quran dina Al Quran diingatkan bahwa wala taimasu bi rahmatillah, anjeun ulah putus asa dina rahmat Allah. Betul. Ya Kanjeng Nabi mengingatkan itu. Lau annabtum hatta tablugukum khotoyakum ananas sama. Ya lamun mah hiji jalma anjeun dari para sahabat eta teh tujuan nerang ke Nabi di depan para sahabat tentang Rahman Rahim, Ghafur jeung Wasi al-Maghfirah, luasna ampunan Allah. Maka kumaha sahabat mengeluh Gusti, seurang ya Rasulullah abdi zaman jahiliyah teh ABCD dosa-dosa kumpul. Dugi ka Nabi dipungkas ulah hati-hati. Dia keluar ungkapan saur Nabi ka para sahabat nantinya, lau annabtum hatta tablugukum khotoyakum ananasa, ya lamun mah dosa-dosa aranjeun seluas bahkan sama ngeusi langit, dan langit teh ibu aya batasna di sana. Sedang ke dosa jalma hiji jalma geus teu kawadaan ku langit oge, eta ku gedena dosa, ku ageumna jeung luasna hamparan dosa, moal aya wadah termasuk langit nepi ka saluar langit. Nokokna mantapna eta dosa, pinuhna eta dosa. Tetapi saur Kanjeng Nabi mengingatkan, summa tubtu tuluy anjeun tobat ka Allah, mangkala taballahu alaikum, kecuali Allah baris nerima tobat-tobat aranjeun. Awas. Jadi urang teh surah Allah di Al-Quran, wala tai'asu bi rahmatillah, anjeun ulah putus asa dina rahmat Allah. Tinggalkan dia. Maka dia kapungkur aya seorang hamba ibu, seorang hamba teh nyaeta kitu. Jadi jalma anu membunuh 88 orang. Jadi Nabi mengingatkeun eta dina zaman hiji aya nerangkeun Bani Israil, nomor kedua aya dina zaman Nabi Isa alaihissalam. Jatana hiji jalma dicarioskeun ku Rasulullah ngariwayat aya jalma anu geus dosana 30 hulu jeung urang. Naon ya Rasulullah? Ngabunuh 88 jalma. Jadi teu aya ibu dosa anu disebut zulmun
anu zulmun layak perluhullah anu wadi antara Allah lintang di kezaliman di antara sesama manusia. Maka panggilannya ditanya ke Allah tentang dosa itu adalah tentang bener, tentang darah. Maksudnya tentang darah teh anu menyangkut jiwa manusia. Maka moal aya pertanggungjawaban di sisi Allah anu pangagung-agungna kezaliman manusia jeung manusia lintang di membunuh sabab ngaleungitkeun hak batur, harkat martabat batur, nyawa batur anu dilindungi diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi dosa membunuh itu luar biasa. Iya saesan hiji. Saur Rasulullah 88 maranehna. Maka eta aya diri penyesalan. Lajar kumaha dirinya kadukung dongkap ka hiji rahim. Rahim ya. Nu mawi di dalam hadis rahim berarti itu zaman Kristiani. Benar. Jadi satu acan Islam lahir ke alam dunia. Jadi ibu di pemahaman ya. Jadi merebet karena tarikh tasri. Jadi urang teh aya masa patroh. Janten wafat naon diangkat na Nabi Isa ka langit dugi ka lungsurna Rasulullah eta teh 860 tahun. Benar. Jadi hampir 10 abad eta teu aya zaman kenabian, maka disebut zaman fatroh. Nah eta teh didinya tungtung patroh didinya disebut zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah dina tarikh asri mah. Ta eta teh teu aya kenabian, teu aya rasul. Maka didinya aya satu kejadian-kejadian anu dahsyat. Di antaranya aya hamba anu membunuh 88 jalma. Maka eta hamba menyesal dongkap ka rahim. Ari rahim teh mun urang mah pemuka agama. Maka kumaha? Mun saur urang abdi teh berdosa besar, naon dosa anjeun? Abdi geus dosa besarnya naon dosa anjeun? Terlalu abdi dosa teh nya naon? Abdi geus ngabunuh 99 orang. Maka kumaha cemhok dirinya? Nah kira-kira lamun abdi ngabunuh 88 jalma ku dosa anu saperti kitu, ku katalengasan kezaliman anu super saperti kitu, kinten-kinten Allah ngabuka ke lawang pangampura. Maka Ibrahim eta marah bahkan terus nulung eta jalma. Masya Allah anjeun geus berdosa besar, teu pantes rumah suci mun urang mah gitu imah kiai didatangan nu kieu buat dosa lamokot maneh jeung saya kalau diamang dicarekan mangga didinya kumaha keur basa urang mah kagok borontok kapalang caramang mesat bedog dipaehan eta rahim kagok 100 jejen Allahu akbar. Maka 100 jejen dirinya tetap aya hidayah, aya petunjuk di Allah, aya penyesalan dina diri. Maka terputus asa eta jalma dongkap ka orang alim. Maka dirinya kumaha resami konsultasi nasur hadis yang dirina geus ngabunuh lain saeutik mimitina mah 88 tetapi dilengkapan jadi hiji teu gawe geus 100 jalma anu dibunuh. Maka kumaha kinten-kinten bukan dalam kesan kezaliman anu seperti itu kinten-kinten Allah masih ngabuka panto pangampura kanggo abdi saur eta jalma. Maka sareng alim eta insyaallah anjeun ulah putus asa tina rahmat Allah, anjeun datang ka hiji kampung anu eta kampung pinuh ku orang-orang suci jeung didinya loba jalma suci anu paham kana agama. Maka anjeun tanyakeun tokoh didinya aya hiji jalma suci bahkan pinuh masyarakatna lolobana mayoritasna orang-orang suci anjeun menuju ka dinya. Insyaallah anjeun konsultasi engke bakal menang pencerahan anjeun bener anjeun geus menyesal bener anjeun geus menyesal bener. Maka ieu masalah tanyakeun ibu bener. Maka eta jalmi gede hate alhamdulillah ieu mah asa bunga hate. Maka dirinya berjalan Nabi berjalan ditakdirkeun ku Allah. Maka di tengah perjalanan wafat cilaka eta jalma. Maka dirinya dina kacilakaan eta jalma teh hadisna masya Allah dorhar dugi ka malaikat masya Allah. Bener ibu jadi malaikat anu nyatat amal sae jeung amal awon. Naon ibu malaikat raqib sareng atid. Jadi malaikat raqib jeung atid ibu pasea parera omong lain urang unggul parera omong teh
malaikat teh baheula deh. Jadi urusan kekuasaan di alam langit Pak Dimas, Masya Allah. Malaikat teh pernah tuh Pak usul ke Allah begitu. Ditentu Gusti mannya nyen khalifah di permukaan bumi teh jalma-jalma hamba-hamba nu sok ngamunumpahkeun darah jeung sajabina mannya ari abdi anu ibadah kasalira jeung sajabina teu tidurunkeun ka bumi pikeun ngurus ieu bumi jeung sajabina. Oh malaikat teh kitu Pak di surat Al-Baqarah. Maka kumaha digebes banget ini aklam kaula leuwih halus kaula leuwih nyaho maka dinya eta teh bahasa urang cing kaula leuwih nyaho anak aklam kaula leuwih nyaho eta teh digebes bahasa murka Allah ka para malaikat pernah gitu Pak. Itu di langit dina urusan kekuasaan. Maka lamun dina urusan kekuasaan eksternal disebut nanti Pak naon disebut suksesi pergantian kekuasaan sok rame wae. Maka tong kaget berebut gitu. Barulah wae baheula malaikat di langit. Betul. Ta ieu malaikat rokib jeung atin mangka itu usul. Maka kumaha diputuskeun ieu jalma ahli kaula. Iya dina tangan kaula, iya dina catatan kaula, iya dina tangan kaula, iya ahli neraka, iya ahli surga. Dugi kapal lungsur bener. Saur dina sebagian hadis mah malaikat Ridwan jeung malaikat Malik. Bener. Jadi coba dari cara kerutna mangka parebut yen eta jelema cek malaikat Ridwan, iya ahli surga. Naon sababna? Ahli surga. Sabab manehanana geus boga ikhtiar kadek tobat. Masya Allah, bahkan menyesal, bahkan menuju ke tempat anu suci. Jeung manehna aya penyesalan dina diri sieun ku Allah. Rek taubat ka Allah Subhanahu wa taala. Sanajan can taubatna, tapi manehna geus kacatet sebagai orang-orang anu berkehendak ingin bertobat. Jeung malaikat Malik teh bisa 100 jelema lain saeutik. Eta jelema sanajan eta manehna rek taubat. Masya Allah, tapi 100 jelema urusanana antara hak jalma jeung jalma moal aya jalma kaduliman anu sabarteh kieu ieu ahli kaula rek dicopot ku kaula kana neraka tuluy hak final dolar Pak beunteun Masya Allah lungsur maka dirinya kumaha kebijaksanaan ti Allah naon dirinya ukur ieu jalma maka diukur eta jalmi ternyata di tengah jalan ketika wafatna maka masalah lebih sababaraha lengkahna lebih jauh jeung geus deukeut kana tempat tobatna nu disebut hiji kampung. Maka dina dibentangkan pengadilan ilahi ternyata anu sababaraha lengkah leuwihna tina tobat. Hartina lamun di tengah harita ieu 3 kilometer lamun beunteun 1,5 kilo pas. Mungkin di dina mausunukna maka manzilah al-manzilah taib aya dina 2 tempat anu kaditu kadieu seimbang tetapi ternyata sababaraha lengkah lebih jauh ka tempat anu geus ditujuna nyaeta rek tobat ka Allah ka tempat orang suci ka lembur-lembur orang suci maka dinya kumaha maka bentangan Gusti 2 lengkah langkungna maka kumaha dinya kaula Rahman Rahim kaula Ghafur kaula Wasi' al-Maghfirah maka dinya tentukan bahwa dirinya manehna ada di hampura dosa-dosana jeung itu jalma ahli surga coba. Cik lamun urang bertanya kana diri jeung membaca lingkungan-lingkungan atanapi nu di luar diri urang manusia-manusia nu jahat saha zaman kiwari nu geus maehan jelema 100 jalma. Dosa naon anu saperti kitu? Kinten-kinten teu aya parimehan sireun mah digesakna leuwih ti 100. Itu dan sieun jeung sajabina putu. Itu bisa. Ditinggalan. Ari jalma mah tuh. Naon ieu maksudna? Ieu pesan ti Nabi. Bahwa saur Nabi sallallahu alaihi wasallam jembarna luasna ampunan Allah ketika seorang hamba berdosa kembali ke Allah Subhanahu wa taala. Maka proporsi hiji bagaimanapun besar dosa hiji hamba anu disebat al-kabair melakukan dosa-dosa besar maka eta jalma ketika kembali ke Allah bertobat dan menyesal bahkan manehanana pun ayana dosa besar eta ngadeukeutkeun diri ka Allah ayana penyesalan lalu bersegera bertobat lalu ngagenti perilaku-perilaku dosa dan kata-kata maka lamun dihadapkeun kana kemurahan Allah dosa besar eta seueur atau ilah naon di sisi Allah
tetapi eta kecil sekali dina kamurahan Allah Subhanahu wa taala. Pada luar biasa ibu. Boy tadi saur kanjeng Nabi dina hadis meninggalkeun lau adnabtum hatta tablugakum khotoyakum anan nas-sama, lamun mah anjeun datang di hadapan Allah mawa dosa seluas langit bahkan temuat deui langit kusabab dosa-dosa araranjeun summa betul tuluy araranjeun tobat lataballahu alaikum, maka Allah kecuali baris narima kana taubat anjeun. Jadi panah murahna Allah hiji ulah urang putus asa tina rahmat Allah, ulah putus asa tina ampunan Allah, terus berjalan bahkan saat kanjeng Nabi ayat jalma anu terus manehna melakukan dosa sepanjang hayat tapi sababaraha lengkah deui kana maot tadi teh, maka eta jalma menyesal. Kemudian apa? Lalu kembali ke Allah walaupun sudah jauh mereka pergi, tetapi sadar yang diharapkan teh neraka walaupun geus jauh. Tuh istilah kagok morontok kapalang carama, kembali ke Allah, taubat ke Allah, lalu digupai didiam dina pangkuan rahmat Allah jeung pangapura Allah, bahkan eta jalma jadi aya dina pangapura bahkan ahli surga. Naon ieu? Hiji itikad dina diri, nomor kedua dina geus itikad saya sangki ka Allah, menyesal kana dosa, nomor kedua teu putus asa kana rahmat Allah, nomor katilu manehna bersegera dina bertaubat ka Allah, maka disambut ku rahmat nepi ka surga bagianna indah. Tapi jika tulah begitu jelema jahat hari dina maot masalah bira kedua lengkah beda. Nah bet meunang surganya eta teh cek urang tapi rahman rahim Allah. Masya Allah. Betul. Jadi saur Ibnu Athaillah teh aya dosa-dosa besar lamun dihadapkeun kana kemurahan Allah, maka anjeun ulah suudon ka Allah. Naon ulah suudon teh? Oh Gusti, bawa abdi jelema anu kieu laku lampah tunggul dirahut catang dirumpak hirup sakarep ingsun, dosa nu dilakukeun dina kabodohan kecerobohan, dosa nu dilakukeun dina kasombongan, dosa nu dilakukeun dina gelapna malam, dina terang benderangna siang, nu dihaja teu kahaja, nu gede nu leutik. Gusti, dosa akibat abdi teu kuat nantangan hawa nafsu, ngalajur nafsu kumar amarah abdi dikecebur kana maksiat. Ku abdi ngalajur nafsu, abdi nundukkeun bisik rayu setan jeung iblis, ku abdi diturutkeun rob boa-boa. Jalma model ieu abdi lampot ku dosa, kandel jeung hideungna dosa abdi, sanajan salira kabentangkeun pangapura. Dibandingkeun jeung dosa abdi mah Gusti, boa-boa moal, nyebut boa-boa ke pakau. Itu geus nempel sareng Imam Ahmad mah kana jalma-jalma munafik. Naon hartosna? Kudu yakinna urang anu disebut roja, optimis roja teh Pak. Jadi dina tasawuf teh aya roja, aya khauf. Ari khauf teh naon? Sieun dosa kacana ka alam akhirat jeung sieun teh menang pangampura Allah. Tapi di satu pihak khauf roja, harapan jeung optimis leuwih gede dina dirina. Nu penting dina roja dirinya naon ibu? Saya sangki ke Allah yang Allah Ghafurur Rahim wasi'al maghfirah, Allah maha luas ampunanana jeung rahmat kasih sayangna. Maka tidak ada dosa anu gede anu dihadapkeun kana kemurahan Allah jeung moal aya dosa leutik saur Ibnu Athaillah lamun dihadapkeun kana keadilan Allah. Jadi upami Allah rek adil ka hiji hamba, maka moal aya dosa sasileun anu dibentangkeun ku Allah, maka disebut mana itu? Sakulam mawazinu, kan bisa sekali. Sagede biji sasawi, memang ayat teh bayamal. Misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Jadi sekecil apapun dosa aya catatanana di Allah. Jadi sekecil apapun kebaikan nu dilakukan ku hamba aya catatan di sisi Allah. Sanajan debu kebaikan jeung debu segede dosa eta leutik aya catatan di Allah. Tapi lamun Allah bade ngabentangkeun keadilanna dina dosa sekecil apapun pasti dibalas Allah. Lamun Allah rek ngabentangkeun keadilanna ka hiji hamba
sekecil apapun dosa bakal dibalas ke Allah. Dibalas naku murka, dibalas naku siksa, dibalas naku tebusan jeung sajabina. Tetapi lamun Allah hadapkeun kana Rahman Rahim walasna asih jeung anugerah teh Allah, pangampura teh Allah, moal aya dosa besar anu dihadapkeun kana kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Naon urang ageungna harapan nu disebut tanggalna jeung gedena roja dina diri hamba husnuzon ka Allah yen Allah lautan pangampura. Atas jadi hiji dari ibu bapak. Nomor kedua, makanya Sir Ibnu Athaillah jamaah teh aya nu memandang wasani kana dosa nu kadua, dosa gede teh mana ayas ta'zima dzamban payuqimuhu bil ya'si wal qunut mir rahmatillah wal afwi wa yu'adzibuhu ila su'i dhanni bihi lillahi wa hadaman wa huwa syarrun alaihi min danbil musta'dzim wa qadimun bil iman. Maka saur Ibnu Athaillah aya hiji jalma anu memandang kana dosa besar anu dilakukeun ku dirina teh yen eta dosana teh ngajauhkeun diri, semakin ngajauhkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala, bahkan manehanana sumudon goreng sangka ka Allah yen Allah moal pangampura ngahampura kusabab ngarasa dirina leuwih teuing dosana. Maka eta jalma teh dina dosana membawa kana buruk sangka ka Allah, sabada kitu eta hiji tercela di hamba ka Allah Rabbul Alamin, ejen eta rusak iman jalma, bahkan manehanana ku buruk sangka anu aya dina dirina teh leuwih gede keneh dosana buruk sangka ka Allah tibatan dosa-dosa gede nu dilakukeun jeung geus dilakukeun ku manehanana. Jadi hebat teh Ci. Jadi lamun hiji jalma dosana gede gitu, wah urang mah bunuh, jalma teh mabok, riba, renteng jeung teh dosa gede ku renteng teh Pak. Punten Ibu. Lamun urang teukeun jeung bank emo, jeung bank-bank konvensional apa teh Ibu? Dosa riba sarua jeung 36 zina jeung inum. Auzubillah, wa berkah harta. Lamun harta riba, nauzubillah diminta. Berat dosa riba, masya Allah, dosa renteng teh, wah aya gede-gede dosa, kasab, bang buruk-buruk kasab, masya Allah. Bahkan manehanana wala takumu surah Allah di Al-Quran, engke di akhirat mau bisa mantu ketika di alam kubur nah, huda manehanana sasalan Quran, kakumus itu seperti jelema nu nangtung karasukan sehat, jika kasurupan jeung jalma anu gelo. Jadi jelema nu gelo eueuh bari jeung kaasupan setan teu disebut nyebutkeun nu kasurupan unggul ditamahan eta najisna perilaku man derendahna teh Allah saperti jalma anu gelo jeung kaasupan setan. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Jelas ayat wala aku moal bisa nangtung jelema-jelema penyantap riba naon sababna berat dina beteungna maka itu pinuh ku orai cek dina hadis maka itu beratna sosolontodan eta manehanana. Wah, sosolan kodan bahkan demi seperti kasupan setan. Guru-guru jangan teh Bapak. Kasupan setan kasurupan tah. Terus entah cek ribuan. Sok baru ya, saja di. Jangan mesti arah tingkah. Eta teh pemakan riba. Membunuh, berzina, mabuk, nyekek botol. Eta dosa-dosa masya Allah. Kusabab ngarasa dosana gede, mangka manehanana semakin lalai bahkan sukudon ka Allah. Dosa urang jiga kieu mah euy moal dihampura. Maka eta karupakeun hiji tercelana jalma, kadua iman rusak ka Allah Subhanahu wa taala, bahkan eta sukudon ka Allah leuwih keneh gede dosa sukudonna ka Allah tibatan dosa geus dilakukeun ku manehanana. Eta hebatna mutakeun rahmat Allah. Kajembaran kudu ngayakinkeun ka hambana. Jadi sakumaha dosa gede balik ka Allah. Ulah sieun mah sakumaha geus laku dosa-dosa tadi seluas langit jeung bumi. Masyaallah, tetap aja balik buru-buru tobat. Lamun anjeun bukan pengharapan dina diri, yen kaula Rahman Rahim. Kaula anu maha jembar, anu luas ampunanana, bahkan anjeun geus husnuzon ka kaula, bahkan lamun dihadapkeun kana rahmat kaula, eueuh dosa gede, leutik di hadapan kaula. Lamun wasi al-maghfirah, luas ampunan, maka eta karupakeun hebatna iman jeung hate anu biru di sisi Allah.
Teu aya geus jalma teu berdosa Pak. Tapi lamun jelema berdosa, leuwih seudon ka Allah, maka eta jalma ruksak imana, hatena pae, bahkan eta laku lampahna gertekna ka Allah, nu goreng sampaeun Allah saeutik luatan ampunan jeung moal ngahapura, eta loba keneh dosa cik prasangkana tibatan dosa-dosa geus dilakukeun tina dosa besar maranehanna. Naon ieu pesan? Ulah putus asa. Saur Allah dina Al-Qur'an, wala taymasu bi rahmatillah, anjeun ulah putus asa tina rahmat Allah. Tinggal tuh Ibu ditenan dina surat Ibu Al-Hijr 50 genep catet. Ditenan Ibu surah Allah ya. Wa may yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Mangga kumaha? Wa may yaqnatu, mangga sing saha jalma anu manehna teu putus asa tina rahmat Allah, kecuali jalma-jalma anu buruk jeung jalma-jalma anu sesat. Jadi lamun jalma suudon ka Allah, putus asa kana rahmat Allah, yen eta teh dihukuman ku Allah, jalma anu tersesat, maka disebut ila dhallun. Moal aya prasangka ka Allah, kecuali prasangka buruk nanti hamba, maka dihukuman eta jalma boga prasangka buruk ka Allah, hartina Allah moal ngahampura kana dosa-dosa hamba. Sanajan dilakukeun ku dirina, maka eta prasangka teh diasupkeun kana golongan jelema anu dzalum, sesat kata jalma. Itu murka ka Allah, itu amarah ya Allah Pak, itu kutukan ya Allah, itu justice. Non justice teh di justice teh dicap, di hukuman Allah di justice. Aneh, masya Allah. Ulahna maka dina surat Al-Zumar ayat 54 Allah mengingatkan kul caritakeun ku anjeun Muhammad, ya ibadiyalladzi, hei hamba-hamba anu maranehanana asrafu. Naon asrafu teh? Israf, ngalampaui batas. Jadi ku Allah teh tadi dieu batasna teh kalah ngalampaui batas, berdosa teu kagok dosana gede. Jadi jelema nu israf teh anu kaluar batas tina dosa, maka batasna dosa teh eta ieu mah kalau langsung ka ditu ieu geus dosa, kok geus leuwih ka itu dosa gede, maka disebut israf, jalma-jalma anu ngalampaui batas. Maka didinya kumaha, ya ibadiyalladzina asrafu, ye jalma-jalma hamba-hamba anu ngalampaui batas anfusihim kana dirina, maka latakna tu mi rahmatillah sir Allah, ulah putus asa anjeun tina rahmat kaula, ulah leutik hate anjeun tina pahampura kaula. Maka didinya kumaha, innahu wal ghafurur rahim, saur mantana Allah saestuna mantana Allah zat anu maha welas jeung anu maha pengampun. Da urang Ibu upami urang dipaksa ku setan, itu deh hiji dipaksa kana maksiat, nomor kedua dipaksa urang tergejem jika tadi mau alih hampura geus we kagum maksiat gede itu saja. Mana cek preman jeureuh maka sok wes doraka sing gede, terus kumaha dina neraka da dina bibir neraka dina kulangna naon dina galengan bahkan dina neraka cek bahasa manehana ya preman geus kitu teh. Terus kumaha ku malaikat disepak, maka kusabab gede na eta jelema dosa maneh, maka nyepakna bakal tarik diteunkeun sia bener teh akhirna tarik teuing nyepakna malaikat ngablesat nepi ka surga. Eta mah jelema lieur nu kieu. Jadi lamun jalanan mundonan kitu siapa aya maneh dosa ieu mah kusabab keueur malaikat teh jadi ditabung ari bener teh jadi ka surga, maka cenah tong kagok lah nyeun dosa teh sing gede. Allahu akbar, teu cager teh jelema Pak pamen kitu punten tamana ieu. Maka surah Allah peningat ya caritakeun kanjeng Muhammad, ya hamba-hamba Allah anu melampaui batas, maka anjeun walana ulah putus asa dina rahmat Allah, saestuna Allah anu maha luas ampunan jeung anu maha welas dinasih. Jadi lamun dihadapkeun kana kemurahan Allah tidak ada dosa yang besar, maka disebut pakai israf asrafu, ya jelema nu melampaui batas. Buka Ibu dina surat Al-Hijr 54, terus tadi dina surat Ibu Al-Hijr 56, terus dina surat Az-Zumar ayat 53 54. Itu jelas, masya Allah. Urang teh Pak, ulah putus asa dina kajembaran Allah, dina rahmat Allah, dugi urang sadaya. Diapalkeun, diamalkeun
nomor kode yakin yen Allah maparingkeun dina balik rahasia dosa dilakukeun ku abade ingat kunaon rahasia dosa kadang Allah bade mikaasih memposisikan hiji hamba di sisi Allah teh jadi waliullah, jadi kekasih Allah, jadi kadeudeuk Allah, jadi kanyaah Allah, disebut nabi Habibullah. Mata Allah dikiringna sanes dimarifatkeun, tapi memeh eta teh digejeburkeun kana dosa. Maka digejeburkeun kana dosa, bere hidayah jeung inayah Allah, kemudian balik ke Allah, bertobat, beristighfar. Masya Allah. Naon ibu tinggal di surat Al-Baqarah 222 tinggal. Innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Eta di awal itu taukid inna saestuna. Lamun hiji huruf Al-Qur'an dina segak dibaca inna, maka itu harapan di Allah camkeun ku anjeun, yakinkeun ku anjeun, bahkan leuwih didinya saksikeun ku anjeun, bahkan beunteun yakinkeun jeung imankeun ku anjeun. Maka kawal inna saestuna nu hees teh mau buntuna panu hees mareja dan jadi innallaha saestuna Gusti Allah yuhibbut tawabin bakal mikat cinta. Kalimat nama make mudharaah iya saur bahasa Inggris mah future teh puture bahasa Inggris mah nah bakal selalu senantiasa disebut nate terus-terusan ae di mana istiqomah wal mudawamah. Lamun aya kalimat mudharaah disebutna fi'il mudhari, maka diawali mudharaahna yuhibbu akan selalu mencintai saha jalma anu bertobat. Jadi nu dipika cinta teh jalma anu bertobat. Logikana cek urang moal jalma tobat lamun teu sadar yen dirina pernah berdosa. Betul? Kita naon atuh akibat tobat teh akibat ibu. Akibatina naon? Akibatina dosa. Ngan eta dosa anu ngakibatkeun tobat teh antara dosa jeung proses tobat teh aya proses naon di jerona penyesalan. Jadi nomor kedua ku penyesalan eta sadar. Nomor katilu sabada sadar kembali ka Allah kahoyongna hoyongna. Nomor kaopat didinya husnuzon baik sangka Allah. Maka proses eta sadar balikna ka Allah ngarubah diri nepi ka manehanana husnuzon ka Allah teh dihargaan jalma maka tina tobatna jadi jelema kekasih Allah jaksa. Jadi lamun urang hoyong jadi kekasih Allah ibu seueun istighfar seueun tobat Allah. Insya Allah tegur orang jadi Rasul Allah, tegur orang jadi Nabi Allah, mungkin kurang. Tapi jalma-jalma menjadi kekasih Allah nyengerkeun istighfar. Untuk nyengerkeun istighfar, bahkan orang berlindung tina pangaruh jalma, tina pangaruh setan anu bakal membujuk ka urang. Membujuk eta teh setan teh. Tinggal ibu. Bener kalimat ibu dina zikir tadi mana? Ada anu teh buat yang kohar anjing ya kalimat khudman tahayala sa'al tu kaya ghaffar terus afwan wa taubatan wa bil qahri ya kohar sa'al tu ka tapi nyuhunkeun ka salira tinggal sa'al tu ka ya ghaffar nun gusti no ini asmaul husna anu maha luas ampunanana nu maha pemurah anu maha pemaaf anu maha pengampun nu maha penerima permintaan maaf. Sa'al tu kaya ghaffar mana afwan wa taubatan maafkeun abdi Gusti wa taubatan jeung abdi bertaubat wa bil qahri ya qahar puncak salira kalawan kasalira zat anu maha gagah perkasa kesekrakeun al qahar. Jadi Allah memaksa, Allah perkasa, Allah anu maha gagah, Allah anu kekeh, itu disebut al qahar. Dicatat Allah. Jadi lamun berbicara qahar Allah, wallah mantap. Padahal menjalma Pak, ngamal teh ya qahar ya qahar ya qahar ya qahar 13.000 sakana, 13.000 sadinten sawangi. Dina sabulan cenah 40 hari eta jalma.
ya kohar ya kohar ya kohar ya kohar ya kohar. Masya Allah, maka jadi jalma anu dikehendaki. Masya Allah, segala bentuk caritaan. Jadi lagu maneh kana maksa mulai jalma kuat kayak jalma. Dan jarang anu menggunakan ya kohar ya kohar ya kohar. Wibawa luar biasa. Nomor kedua kekuatan, pengaruh luar biasa. Jadi Allah menerima para pejabat yang saja. Jadi orang mendaki kebaikan, rekaya regulasi, kayak kebijakan, mulai menentang. Itu jawaban pengaruh. Oh ya kohar, ya kohar. Itu nu disebut Allah nu maha gagah, anu maha kekeh, anu maha memaksa. Benar. Mata dirinya kuat. Saal tuka, ya kohar. Abdi nyuhunkeun ka salina. Nun Gusti anu maha luas ampunanan. Benar. Afwan wa taubatan. Abdi maafkeun Gusti jeung abdi bertobat. Afwan wa taubatan. Wa bil qahri ya kohar. Kalawan kuzat anu maha gagah perkasa. Masya Allah, ku kekawasaanana mana khud man tahayala Gusti cokot hartina ambil kusalira salametkeun abdi hartina di jalma-jalma anu membujuk ka abdi eta anu khud man tahayala teh man tahayala anu ngolok naon ngolok teh setan ku olo-oloanana kamaksiatan urang tadi harewas sediwas pisu-pisu durina akan tapi obrol-obrolan nu ngajakan kamaksiatan nu harewas montong tobat maneh teh kagok jelema ge logika maneh mah sakumaha duduk gede balik ka moali hampura sia teh resep mangka khud man tahayala Gusti salametkeun abdi ambil man tahayala jalma-jalma anu memaksa jalma-jalma dirinya tidak jalma bentuk jalma. Nomor kedua tina paksaan setan jin hawa nafsu urang berlindung kau daksa kita kalimat eta mata soal tu kaya kofar khudman tahaya soal tu kaya kofar afwan wa taubat wa taubatan wa bil qahri ya qahar khudman tahaya. Jadi lamun urang aya pengaruh dina diri ibu punten aya harewas kieu bimbang. Nomor kedua urang dipaksa ku jalma ku kieu saja bila maka urang bimbang baca ayat eta. Maka itu lunsur langsung terang dina qalbu, maka kekuatan di Allah urang bisa menentukan a jeung b-na. Maka di dinya oh ternyata urang bisa membedakan nu mana nu buruk nu mana nu salah, nu awal anu mana nu sae, nepi ka urang dibimbing ku hidayah jeung pertolongan di Allah. Maka sa'altu kaya ghafar afwan wa taubatan wa bil qahri ya qahar. Itu kalimat agung banget. Luar biasa. Jadi apa artinya? Jadi setiap kalimatnya itu dibahas gitu. Oh iya, kamaritas dina maqalidus samawati wal ardh. Apa sadayana? Bahkan nepi ka katalar sabab eta fungsina berbeda-beda. Oh memang ate tadi mimpin geus apal ngareunah nadana jeung saja doana udah dipake teh apa aja tuh tah kieu saja. Jadi diamalkeun ilmu. Bener-bener bermanfaat. Masa retorika laguna jeung sajabina je mate pakeun bere doa terus jadi semakin seueur munajat Allah Subhanahu wa taala. Bener jadi urang teh ibu bapak jadi kadang jalmi dipaparingkeun ku Allah jadi jalmi hade kekasih Allah pedah ku Allah anjeunna dijalikeun kana dosa akhirna tobat kemudian saya sakti ka Allah kemudian maneh anana kembali ke Allah maka eta caangna iman jeung hayahna qalbu hiji jalma. Tapi kadang jalma dina berdosa teh manehanana lalai ka Allah kusabab ngarasa teu pernah ngalakukeun dosa gede. Jadi lamun jalmi teu ngarasa dosa lalai naon urang ibadah istighfar tobat bener-bener jeung sajabina teu urang teu ngalakukeun dosa rek nyaho nu ditobatanana rek naon nu diistighfaranana aya ge jelema nu tobat jeung istighfar jelema anu berdosa maka eta ku kasombongan jalma cilaka eta jalma. Jadi kalau Allah proporsi posisi dosa di hadapan hamba maka itu salah satu pemberian salah satu nama maka rahasia di balik dosa itu jalma terkadang digusur karena marifat ku Allah karena kekasih Allah bahkan maka musabab tobatna moal tobat eta jalma lamun teu pernah ngalakukeun dosa maka antara tobat jeung dosa didinya aya kesadaran didinya aya pengembalian didinya aya rasa husnuzon ka Allah didinya aya baik sangka ka Allah maka proses antara tobat jeung istighfar antara jeung dosana itu anu dihargaan ku Allah nepi ka eta jalma dibungkus jadi habibullah kekasih-kekasih Allah. Naon artosna ibu urang
ulah sieun, urang ulah pesimis, urang ulah naon teh. Nah, disebut nanti alik sangka jeung suudeun ka Allah. Mangka saur Kangjeng Nabi, di mana anjeun berbuat dosa, terus anjeun wudu sampurnakeun sumah sinal wudu, sumah salat rakaat, anjeun salat 2 rakaat, anjeun bertobat istighfar ka Allah, mangka moal aya dosa dina saat itu anu nyatet dicatat dina maktubah kitab-kitab anjeun. Matak maksud Imam Ghazali usahakeun prosesi muhasabah diri tinggal ka dieu. Hiji aya muhasabah urang saumur hidup, tinggal ka dieu. Muhasabah teh introspeksi cicing merenung. Kadua aya muhasabah satahun sakali. Aya kadua nomor katilu aya muhasabah ya sabulan sakali. Aya muhasabah urang teh saminggu sakali. Aya muhasabah unggal dinten. Tinggal kan ya, mana muhasabah nu saumur hidup sakali bagja jalma lamun diwukupkeun ku Allah. Ari wukup teh ku dina waktu. Maka tanah beli anu dijual diperhentikan, maka disebut tanah wakaf. Lamun keur maos Al-Qur'an aya tanda berhenti disebut tanda waqaf. Jeung sajamina lamun urang ibu bapak dina setahun sakali eureun dina 10 hari terakhir asup ka masjid bulan puasa teh disebut i'tikaf. Eta wukuf, eta waqaf, eta wakaf teh hakikat nama berhenti. Naon reureuh teh? Eta teh ngan ukur ditergelincir panon poe di jam 1 sabada khutbah wukuf di Arafah puncakna jemaah haji. Dugi ka tergelincir panon poe nepi ka magrib eta teh 6 jam lungsurna ampunan ti Allah. Maka jalma wukuf cicing di Arafah teh eta teh merenung, maka introspeksi jeung muhasabah, sadar diri loba dosa lalu mengembalikan ke Allah. Allah nu Maha Rahman, Allah nu Maha Pengampun. Eta dipupus sakabehna nepi ka terus manehna berjalan ka Muzdalifah, nepi ka mabit di Muzdalifah kayaumin waladats umum seperti bayi nu kakara dilahirkeun tina rahim indungna. Bagja lamun dijijal mah pernah diwukukeun ku Allah. Kedua, aya wukuf, aya urang muhasabah unggal bulan urang teh Pak. Edan satahun sakali. Mana dina i'tikaf eta mah 10 dinten. Mangga urang dosa dilakukeun satahun. Ku Allah reureuh atuh anjeun dina malam leuwih kurang teh malam kadua hiji, kadua tilu, kadua opat, kadua lima terus anjeun cicing di masjid mangka disebut i'tikaf. Mangka i'tikaf reureuh anjeun tina memikirkan dunia, eueuh dipikirkeun lintang di dosa lalu sadari ka Allah, gedekeun pangkarpan anjeun jeung geus anjeun ka Allah. Setahun datang urang teh terus aya sabulan sakali, terus aya saminggu sakali. Nu mana nu saminggu sakali ibu? Urang dina poe Jumaah Pak, kunaon atuh saur Nabi lamun anjeun dina Jumaah teh sok datang pangheulana. Punten terus nepi ka dihadiahan ku Allah saha jalma datang pangheulana dina barisan pertama mangka eta sarua jeung ngorbankeun seekor unta. Nepi ka kitu datang nu kadua sarua jeung korban seekor sapi. Datang nu katilu jelema dina Jumaah teh saperti ngorbankeun seekor domba. Tuluy nu terakhir saperti baito nepi ka saperti kurban seekor telur. Lain seekor tahu mana Pak? Jadi diciptok gitu. Anu terakhir eta mah ngadorong bae udud di belah ditu tapi ka khatib dia eta mah teu ngorbankeun tau cacak bari jeung cacing calang keur maleutik bau kan samsam mata geprak sampai eta teh kecuali khatib. Masa khatib apa terakhir gerak itu masa meninggal jamaah dia mah masyaallah kalau ngarariung gitu eta teu kabita nepi ka naon urang dongkapna urang paling awal kana masjid teh sajabete meunang fadilah kautamaan dibibita ku Allah surprise na eta naon hakikatna mah supaya cicing meme hadangukeun adat teh reureuh mangka i'tikaf di dinya mangka disebut muhasabah kana dosa istighfar ka Allah eta teh dosa mingguan. Kadua nomor ieu
kesaharian mana sore Imam Ghazali lamun anjeun rek sare ulah wakaru tapi muhasabah ingetkeun ka anjeun Gusti abdi tadi lungsur dina risban ieu jadi ayeuna naik deui dina risban ieu maka sapoe tadi teh kurang lebih 12 jam abdi teh geus ngalakukeun A B C D kebaikan Gusti nu seueur maka kumaha bersyukur anjeun jeung berdoa ka Allah supaya eta kahadean ditingkatkeun ku Allah dina dinten enjing tapi lamun dina muhasabah anjeun meh sare nu didasari diinget teh loba dosa maka anjeun ulah reup sare pantang tapi kecuali turun maka ambil wudu kemudian sholat 2 rakaat beristighfar ieu nu saur kanjeng Nabi saha jalma anu berdosa tuluy manehna ngarasa punten sieun ku dosa menyesal kana dosana ambil wudu kemudian sholat 2 rakaat memohon ampun maka tidak akan ada layak tab minal kadimin walam yuktab minal ghafilin eta jalma moal dicatat di jalma nu lalai jeung jalma anu berdosa maka urang teh memeh bobo teh loba dosa tadi teh udang sare geus nepak kucing nyarekan budak bojo disengor di polototan Gusti ya Allah datang ke budak di ceweng batur diteun aya loba ada dosa teh hayang batur di baledog jeung saja bilang amek-amekan kan itu ka dieu seueur dosa maka geus Imam Ghazali ulah maka sare kecuali turun abdas salat istighfar ulah kabawa sare eta dosa-dosa anjeun sampai sebegitu nah urang jadi aya proses musnah rumah dosa teh harian, mingguan, bulanan, tahunan, lebih ke seumur hidup sakali. Namun ieu pada hakikatna yang harus kembali ke Allah segera, yang Allah Maha Luas ampunana. Dan istighfar ke Allah, urang bertobat ke Allah, termasuk tadi lamun urang ararese dina qalbu. Wah, ini macam itu setan saja bina masyaallah. Maka dirinya sa'al tu kaya ghafar afwan wa taubatan wabil qahri ya qahar hud man tahaya sapraskeun ilamun caroge ibu geus urang teh nya masalah eta teh urang kan urang teu berdaya pamajikan teh jadi wah ini jadi istina bukan salah ini bener lu ka saatu aya kafar afwan wa taubatan wabil qahri ya qahar 3 kali teh Pak leus masyaallah lamun urang bojo geus urang lu bener teh Pak cek pamajikan wah waduh keren aja saja masya Allah wak-wak jadi kita orang teh harun puyuh saal tu kaya kofa afwan wa taubatan wabil qahri ya qahar maka itu mah aneh saat nanti ditarikeun gitu jadi rahasia teh dina hati apabila ieu ngawas bareng gitu pamajikan jeung caroge Haji Dewi jeung Haji Yusuf bareng saja urang teh jengkel aya ngajengkelkeun salasa ini satu kaya beberapa nyaho eta teh karena urang leuleus udah hayang eta leuleus dan nyaho ngaji sarua anjing madak masya Allah jadinya urang sing sa'atu kaya ghafar afwan wa taubatan wabil qahri ya qahar ngaleuskeun manah teh Pak Allahu akbar jadi leuleus ate jalan leuleus ate bahkan setan mau bisa berdaya maka disebut hijab ku Allah dina godaan setan jeung bisik rayu anu ngajerumuskeun kana kezaliman jeung pemaksaan kana kamaksiatan. Duh, jadi eta kalimat awas. Jadi apa tadi tanya punya jantan sanes ukur di awas kurang. Jadi ada acek. Jadi lamun urang bade nganu yakinnya. Jadi awas saal kaya kafar afan wa taubatan wabil qahri ya qahar 3 kali tahan nafas bapak lamun ditikal jeung letah kana. Digayatan Pak. Jadi wabil qahri ya qahar tapi lamun urang sambil nikal jeung letah urang bacana dina qalbu maka itu terpancar satu hijab maka disebut hijib dari Pak maka kayak hijib nasor hijib bahar hijib iya hijib ente ejen pelek tetapi perlindungan yang luar biasa mau bisa memaksa kejahatan yang saya maka itu dibenteng maka ku orang Jawa apa disebut eta teh lamun geus kataekan mah ajian lembu sekilan. Nah lembu sekilan deh ibu, jadi lembu sekilan dalam batu rek nyerang mental, gitu. Tahu? Bila berperat, mengetak kiai, rek dikadek kalah manehanan, rek nunggu kalah kejengkang. Itu disebut lembu sekilan. Salah satunya, gitu. Ngan aya proses deui urang, ari urang anu 2 minggu sakali tentunya kudu orang kesing mantep lamun hayang kapeser mah eta teh.
Itulah nu penting mah urang dilindungi ku Allah Subhanahu wa taala. Sa'al tuka ya ghafar afwan wa taubatan wa bil qahri yaqahan. Berapa teman-teman? Jadi lamun urang praktisi spiritual ngabenteng diri, ngabenteng eta dibenteng ku urang sadayana. Kadua, dan lamun jalma saeur Nabi sallallahu alaihi wasallam maca kulku ba'da subuh 10 kali maka moal eta digoda ku setan. Setan sekuat apapun memperdaya manehna eta setan moal berdaya. Jadi kami urang selepas subuh Pak maos kulhu 3 kali 10 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam Allahu samad lam yalid. 10 kali urang teh Gusti lindungi abdi tina godaan setan. Sok rasakeun. Saha wae anu rek kagoda, saha wae nu ngadoja, rek kumaha kuat ngagangguan setan dina urang kamaksiatan itu dilindungi kok. Itu luar biasa. Jadi benteng-benteng perlakuan diri nunjukeun ka Allah tetap bahwa Allah anu memberikan perlindungan ku ngalapungan kalimat-kalimat agungna. Kahartos itu. Nah, saat itu jadi kembali karena pokok yen urang teh inti amah ulah suudon ka Allah, tetapi pada husnudon teh saya sangka yen Allah luas ampunanana sanajan hiji hamba gede dosana, tapi ku husnudon ka Allah yen Allah baris hampura maka eta ngarupakeun ciri hirupna hate jeung manehanana iman anu kuat. Iman jalma anu kuat lain jalma anu teu pernah berdosa, tapi justru jalma anu berdosa terkadang tapi cepat kembali ke Allah jeung gedena pangharapan jeung saesangkina ka Allah yen Allah bakal ngahampura kana dosa-dosa. Nah, goreng jalma lamun sakumaha loba dosa tetapi manehanana berprinsip sukudon ka Allah yen Allah moal ngahampura bahkan boga perilaku kagong borontok kantaran caramang mangka teu kembali ka Allah maka eta ku perilaku jeung intikan dituna bahkan leuwih gede dosana tibatan dosa nu geus dilakukeun ku manehanana. Kartos. Jadi mudah-mudahan manfaat ulah jadi jalma-jalma anu pesimis tetapi jadi hamba-hamba anu optimis. Nah, urang seueurkeun tobat, seueurkeun istighfar, yakinkeun dina diri bahwa Allah luas ampunanana. Kartos ibu bapak aya nu naroskeun banget. Nuhun alhamdulillah. Sakitu anu kami atur mudah-mudahan aya manfaat maslahat sing manfaat ilmuna urang dipaparingkeun hidayah inayah Allah Subhanahu wa taala ala urang sadayana diampuni dosa-dosa Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.